Dina raraga ngarah-rah poean milangkala kamardekaan anu ka-73 Republik Indonesia, warga Cibabat, Cimahi Utara, Kota Cimahi, ngalakonan kagiatan pesta rahayat. Eta kagiatan teh diiluan ku barudak jeung ibu-ibu anu ngalakonan lomba estafet terong, main bal jeung dahar kurupuk. Eta hati dilakonan sangkan masyarakat tetep sabengketan sarendek saigel. Sanajan karyaan 17 Agustus geus lekasan, rak-rakan ngeling poe kemerdekaan Republik Indonesia masih karasa di Cibabat Cimahi Utara, Kota Cimahi. Sakumanu dilakonan ku warga RW 16 Kelurahan Cibabat, anu ngareuh-reuh poean kemerdekaan RI ka-73 ngaliwatan kagiatan pesta rakyat. Sanajan kitu pesta rakyat kiwari beda ti sasari. Galibna pertandingan main bal, dahar kerupuk, turta lomba-lomba sejena, tewaleh dilakonan ku lalaki jeung barudak, tapi kiwari eta perlombaan teh diiluan ku kaum ibu. Dina prak-prakan ngareuh-reuh poe kemerdekaan RI, kaum ibu-ibu nembongkeun ka parigelan dina saban lomba anu diiluanana, sanajan lomba sarupa kitu teh dilakonan ku lalaki jeung barudak. Upamana bae main bal, dahar kurupuk jeung estafet terong. Cek salah seorang patandang lomba futsal ibu-ibu Nining Widyaningsih, eta kagiatan teh dilakonan di nararaga milangkala poe kemerdekaan RI ka-73 anu tujuanana pikeun ngaraketkeun beungkeutan masyarakat. Untuk mengikuti lomba futsal, biasanya di dapur, jadi ibu-ibu di sini warga RW 16 berpartisipasi. Untuk mempererat tali silaturahmi antara ibu-ibu PKK dan warga. Warga kita khususnya untuk RT 04 biar kita ada apa persaudaraan atau apa kesatuan kita kokoh tetap untuk khusus di RT 04 gitu ya di RW 16 ini. Apalagi ibu-ibunya antusias. Eta kegiatan teh bakal mayang dilakonan saban tahunna pikeun numuhkeun beungkeutan di papada masyarakat. Agi Muhammad Gifari, Bandung TV.